Ha, kaum dangu, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Matuh acara tepar wargi manggil ngadinten ras ayah kitunya. Hiburan di studio kamu para wargi Mang Jaya sarang sapra kanca, kanca-kanca Mang Jaya di antawisna nyata operator anu nyarengan siaran dina danget ieu ngahaturkeun nuhun ka para wargi sadaya kitu. Atuh lian teh eta nyata pengarang nu karesan, pengarang ayeuna teh Watatang nu nyarengan Mang Jaya. Ngahaturkeun nuhun Mang Jaya nuju ngabantun carios nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Sakumaha nu kauninga ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka 8. Mitra kaum dangu, mangga urang teras kedehan sadongeng harita mangga Atma sareng Osmon sareng sapara kancana nya eta ngabrantas beurit para wargi. Ulah sieun-sieun ayeuna mun beurit di sawah brantas we lah tong asa-asa. Ulah sieun beurit siluman ulah para wargi ayeuna mah. Ayeuna mah ulah sieun beurit siluman beurit beurit eta mah beurit kitu. Brantas ku urang. Narek diracun, diempos, diban, dialah hiji-hiji. Wa cenah mun kieu Mang Jaya cenah lah ngalabeurit mah bebari cenah kite. Kumaha cenah carana? Eta cenah beurit eta, beurit anu bekangna tewak kite. Geus kitu kumaha cenah? Aya ngobrol ka Mang Jaya, cik Mang Jaya teh kumaha teh? Ih bebari cenah beurit bekangna tewak. Terus eta teh bulu eta naon teh buluna cabutan kabe. Pan buligir teh cenah kitu. Geus itu kumaha? Engke beurit jaluna naluturkeun nya kitu. Ya ampun. Eta beurit pikangna ditaranyangan cenah para wargi, aduh buluna dicabutan dikerik. Beurit jaluna kena luturkeun kabeh cenah kitu. Aduh ampun jeung mah. Sigana model kitu. Ulah diturutan ulah ieu mah ngaranana ge guyon. Ieu batur Mang Jaya ngobrol kitu. Newak beurit pikang aja mah beurit mah gampang cenah loba beurit jalu. Beurit pikangna da beurit ya beuritna de beurit pikangna ge pasti naluturkeun deui. Lantaran kulantaran beurit jalunya nuturkeun. Beurit pikang nu dieu taranjangan teh beurit pikang nu sajieu naluturkeun. Da eta cenah rek eta ngaruweng maksudna mah. Timuruan kitu meureun jeung kitu. Tinggal newakan geus kitu hiji-hiji cenah kitu lah. Narek ditakola dibantingan cenah kitu. Diketrokan wah kumaha we carana asupkeun kana karung enteng miwak beurit nu kitu. Hayu dongeng. Nupang enteng-enteng mah iwati dong. Ngarinake dongeng enteng. Mang Jaya nyebutna ge dongeng enteng atuh para wargi. Nupang enteng-entengna berarti dongeng para wargi sadaya. Kitu lagi seprak kana lampahna wada beda teh. Ini dongeng mah enteng mun geus dilampahkeunana jadi agak abot kitu. Mangga urang teraskeun model nu nyaritakeun tina urusan sagarupa ge aya dicaritakeun mah enteng kitu. Namung tos dilampahkeunana abot. Ai tadi mah ngasana ge guyon. Namina ge guyon ngan eta upami dulu nyepan ku urang memang aya oge para mitra. Biasa. Biasa ku urang dikembangkeun kitu tah nyaeta dibudidayakeun, disebar, dikembangkeun. Maksudna oh, cenah bidang ieu jiga na ieu asup ya kana masalah eta cenah kitu. Ya tadi para mitra beurit jeung kitu. Nah, kumaha we carana mah ayeuna mah? Nah, beuritna hiji ditewak. Nah, dibere panyakit kitu pan ayeuna we perang panyakit kitu. Beuritna dipake panyakit tuluy saparaeh kabeh tiasa oge para wargi sadaya.
berit yang berit teh pagiling disik terus nimbulkeun panyakit ka berit sajen. Supina upami ditalung tik bidang eta mah tiasa ogem ka hartos para wargi. Teu kudu dikerik buluna, teu kudu dicaranyangan, teu kudu. Tewak berit terusna kumaha we sangka nyebar panyakit kitu. Ya para wargi contohna aya hiji alat anu memang tiasa nimbulkeun suara. Frekuensina teh kadenge ku berit tungkul, da upami eta suara eta alat disimpen. Da eueuh nu nyalampeurkeun atuh berit teh kitu. Mung eta areana sakedik paling-paling 10 meter atau 5 meter paling oge nganjeuk kudu loba meureun kitu mah dipasang. Sareng di sawah kedah ngawa listrik. Aduh. Sameh dipasang anu maling manten. Geus dipasang teh. Leos anu maling manten. Macana carana mun ditungguan di Serang Jaya tah? Jiga tungguan mah hebat ye para wargi. Dijaga unggal peuting kitu teh. Mangga para mitra nyangakeun kumaha tarekah urang dinangoni ngalawan berit. Ulah nepi ka urang elek ku berit antukeun macan lah. Antep ulah-ulah dugi ka kitu. Mangga para mitra sadaya, kamari-kamari kumang jadi sebatkeun ngawitan pisan ngadongeng naon sababna beurit mah habu, kumargi musuh-musuh beuritna tos laleungitan di antawisna oray tos teu aya. Atuh cenah eta beuk tos teu aya para wargi sadaya nu sok ngahakanan beurit teh beuk teh. Sok ngahakanan beurit beuk teh tos teu aya ieu mah. Tah eta musuh-musuh beurit eta tos teu aya. Oray ge teu susah menak kitu. Namun pemisir orai sawah di sawah teu para mitra berita teu patos eur teuing kumargi dihakanan sakedik-sakedik dituntut kitu mangga urang teraskeun ieu dongeng supados ulah nyangkolong teuing kana waktu ieu jadi soal beurit atuh da ningawitan ku beurit teu sepanjang harita para mitra Osmon teu hararese manyur kadut nu dieusi ku beurit curulung-curulung teh minyak tanah setengah botol minyak lantung dikucurkeun kana karung nu dieusi ku beurit. Harita ku atma disunut karungna di sisi kebon awi. Keretak kurung atuh. Beurit di jero karung di saradari citing gurubung. Kawasna bae moal teu tingak kalaper. Temenan sateu panasna di duru. Nyaan diteang kana kitu nama atma kacida luasna kacida telengesna. Ngaduruk beurit aya kana 30 sikina. Tapi kabege geheng eueuh nu hirup hiji-hiji acan. Atuh geus paraeh mah terus dipiceun ka solokan di sodo ku singku. Sedeng maesah pamajikan Mang Atma bati hatewe nyarek mah teu wani dages nyaho kana adat pangadatan jadi salaki sok harung gampung omongan geus ngaduruk beurit mah kalacat unggah ka imah alewoh cacarita kana jadi pamajikan nukeur ngajejentul di dapur. Wah puas leuk mah euy aya meureun 50 hobelak mah teh si monyong beunang oge nu paraeh di ditu di pawalatak jaba bieu nu hirup-hirup di duruk jeung karung-karungna di kebon awi. Keun sugan geus kitu mah rada aman pakaya teh. Moal loba ting ngaruksakna. Samala isuk mah kabeh tatangga urang rek moro di kasawah. Cek Mang Atma laporan ka pamajikanana. Sedeng pamajikanana mah teu ngomong sakemek-kemek acan leos we ka jero. Nutup-nutupkeun jandela sabab geus magrib. Harita teh samala geus aya nu azan di masjid. Bareng harita ngagayuh ka malam Jumaah kirawan Ci Isa. Atma sabada tas ngopi tuluy gogoleran di samak. Ari maesah pamajikanana geus ngampi ka kamar samalah geus ngedeng sabab capek tas barang gawe nyiksikan sampe gaplekan aya kana satolomong dipigawe ku sorangan sampe gaplekeun para mitra sampe gaplekeun heuleut setengah jam waktu atma keur gogoleran panon geus mimiti ceuleuyeuh pituduhan geus datang hayu merelek aya kana opat kalina korejat atma hudang ngalitikan lampu tempel anu ngait tina tihang pantok kamar. Goledag ngedeng deui ka karagerek keupisan di dapur kadenge sora nu ngaguluprak atuh atma ngorejat di hudang ngagegero pamajikanana. Mana? Mana? Ari pantu dapur geus didulakan acan. Bisa dan ngaguluprak di dapur geuning, cek Mang Atma. Tapi nu digegero teu nemalan-nemalan acan da pugu geus sare ngageubrak. Beuh, tampola, nani nini waya kieu geus hees. Sugan si Helong we teh mah jelema teh. Ngepok ngadei ngoloyong ka dapur bari mawa lampu tempel. Red kana panto katingali geus ditulakan kurancatan. Tapi di dapur eueuh nu muraga eueuh naon. Gerendeng atma ngagerendeng sorangan bari luak dieu. Naon cenah ngaguluprak teh nya sada nu murag? Bengok beurit kitu. Moanya beurit kana boboko kejo mah. Da digantungan boboko dieu. Digantung boboko kejeung toya-goyagan deui. Kitu gegerendenganana atma tuluy ka jero bari ngaitkeun paku dina tempat. Gek diuk bari awak dibubuligir teu di kaos-kaos acan. Ceg kana dompet bako tuluy ngaroko bari nangkeup tu ureun nying hareup kana lawang kamar. Nu dihalangan ku lawan hordeng ting harelob ka tebaku angin.
nu moncor tina angin-angin luhureun jandela. Telila rokona dipiceun kana kaleng tampolong, maksudna mah rek sare ngan teudug sabab ngadenge anjing ti beulah wetan meni rage. Disangkana ku Atma mah majarkeun teh kawin anjing cenah sabab bulan Sapar teh ya atuh. Harita ninca ka bulan Sapar. Di luar meni ngebrak caang bulanna. Tanggal 13 teh langit cekas bengras bentang baranang lir tingkertipna tingcarelakna. Mega bodas ting arendat aya oge nu ngagulung siga gulungan haseup bodas. Hilibir-hilibir angin leutik ngahilibir nebak kana dang daunan. Disada pating korosak, pating kerese. Sora jelema pating harewos. Tangkal awi tingkareret diadu jeung pada baturna. Lir jelema sora jelema ting harewos. Kakaraeun peuting harita mah para mitra kadenge sora manuk sirit uncuy ngelak. Pipireun Atma disada bada magrib kene telida kadenge sora lonok tingkeuleung siga nu ngalokan kana sorat oge sorat ciang-ciang jeung cari cangkas malah manuk koreak asa hanap naker disada ti kaler kakidulkeun ngaliwat pisan kana suhunan imah Mang Atma. Harita teh para wargi anu harita Mang Atma keur ngajejentul sorangan. Di tengah imah sedang pamajikan ada jong-jong ngaguhar kere. Tayohna baka tingku cape tiburang netas barang gawe, mangkaning eueuh nu mantuan pisan. Hoi, nyaring-nyaring kene dewek mo, oi. Kasabrang ka Palembang, baik mo kurupuk kali tu. Bararain ding, bararain. Atma ngadon ngahaukan koreak atau anjing nu ngagogog diburuan. Jep anjing oge jempe. Sedeng anjing nu batur nama tita tadi rageg meni rame. Samalah kadenge ku Atma aya nu babaung melewung sorana sumebar ka mana-mana. Jep anjing nu rageg ditunggu ku sora manuk tuweung siga nu maturan kana sora manuk sirit uncuing nu teureun-eureun ngelak di pepeureun imah. Srek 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 guluprak guluprak ditepa sada sora nu srek-srekan tuluy ngaguluprak. Jep jempe deui paralak-paralak sada nu ngawuran kana kenteng imah Atma. Atuh korejat Atma nangtung cegkana bedog. Tuluy ngalaan tulak panto kojengkang Atma katepas alak iri kaburuan. Tapi eueuh sasaha ari lain anjing mah keur depa dina golodo. Gorowok Atma gogorowok kananya bari ngajanteng dina bangbarung. Saha nu ngawuran teh euy? Mentong nying sieunan si leing dikira dewek rek sieun. Dianggap dewek jelema borangan ponok bool sia. Saha si leing teh? Kadieu si awani mah aduh hareupan jeung aing sia. Untuk ngawuran segala kawas bolon sia, setan sia. Atma ngadon awong-awongan harita teh. Padahal tatangana saurang eueuh nu kaluar saurang-urang acan. Malah tibada magrib kene geus jarempling teu kadenge nu batuk-batuk acan. Kurang ajar manusia ngadon ngawuran segala. Lamun kadeuleu cecentrungna disopak sia kuai. Pokna deui bari ngoloyong asup ka imah. Kalawan pantona ditulakan di kuruyung. Cag bedog dituna dina luhur meja. Kakarage geulik diuk ujug-ujug hing bisada sora awet ceurik terus inghak-inghakan bangun anu kanyenyerian. Harita teh atuh Atma curinghak disangka pamajikanana ngalinur atawa ngimpi. Ojeng Kang Atma ngalengkah tuluy ngagegero maesa. Para mitra sadaya pamajikanana nu ngajanteng di lawang kamar. Ngaso heula makmur para wargi, makmur. Namina sasmaesa makmur hapunten para mitra. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso, ngaso. Thank you.
Mitra anu mulia, hojing Kang harita Mang Atmang Alengkah tuluy ngagegero makmur pamajikanana bari ngajanteng di lawang kama. Mana? Mana? Ari mana ku naon ngimpi? Aduh ningah-ningahkan kitu eta tu molor teh mane malabatan ti bangke teh. Cek Mang Atma tapi pamajikan majongjon morongko teu ngareret-reret acan. Gilak Mang Atma malik deui tuluy diuk bari nyarane kana bilik sisi lawang kamar. Cungung-cungungung anjing kadenge babaung lamat naker. Muraikeun simpena peuting malah kadenge ku Mang Atma dipongpok ima. Kaneng sia kalong, ngadon babaung sia. Atma kawas teh hideung ngadon ngamek ka anjing lumeh babaung. Atuh jep anjing nu babaung jempe nu kadenge lintang ti sora sasatoan. Nu biasa liar ti peuting samalah bangkong jeung bancet geus mimiti disarada. Leut sawatara menit Atma kadenge di sora awewe inghak-inghakan. Tapi harita mah jongjon diu deung ngagegero di ka pamajikan. Tapi sangkaan Atma mah tetep. Pamajikanan ngimpi ceurik dumeh sarena ti beranaker. Teu lila Atma ngorejat bangun reuwas ceung kana bedog nu ditunda dina meja. Samalah tuluy dilugas ceuli Atma meni teu sirikna rancung. Bari lieuk-lieuk keluak lieuk sabab atra pisan kadenge. Sora awewe ting ceurik aya nu ceurik ngading diut. Matak ngahariwangkeun gerendeng Atma ngagerendeng jero dadana. Nasya hacena nu ting jerit teh. Jeung aya nu ceurik sagala ngabaminyik aya naonnya? Kira ku aya imah nu kahuruan mah batur teu kadenge ting cerowok. Da biasa da lamun nu kahuruan atawa aya bangsat sok kaluar kalawan raribut. Tapi mah jarempe teu kadenge nu tarurun. Aya nu paeh kitu atawa aya nu gering ribu. Moanya aya nu paeh make ting jerit kitu siga nu manggih ka sieun. Karna sada di pipir aya mah ting jerit teh. Aye. Sya hacena nya. Kitu dina gerentes hate Atma bari teu weleh culang cil. Jempe sora awewe nu jejeritan disambung ku sora lalaki jeung barudak aduh-aduhan. Malah anu nyebut ampun-ampunan sagala. Geus kitu mah atuh para mitra timua timuru ceuk pikirna pasti Atma anu kaunggahan ku jelema jahat kasebut garong. Para mitra sadaya harita nu ampun-ampunan jeung tulung-tulungan. Ampun, tulung! Ampun, tobat, ampun, tulung! Kitu kadenge para mitra ku Atma harita metaketir pisan. Ngadenge nyebut ampun jeung tobat bari tulung-tulungan. Didinya mah Atma lah-lahan ngoloyong ka dapur bari bedogna di lagar. Atuh geus kitu mah kudu terak Atma ngalaan tulak panto. Sanggeus dibuka tuluy kaluar ngoreleng ka pipir bari mawa obor. Aneh kabina-bina. Aneh kabina-bina ana diteang ka pipir eueuh jelema nu jejeritan eueuh naon ceuk paribasana eueuh laleur-laleur acan. Harita teh samalah nu jejeritan ge ayeuna mah jempe. Atuh pugu Atma ngarasa kaget nu lain heuheureuyan. Dirinya koreleng leng ka hareup bari alak ilik tapi weleh di hareup ge eueuh sasaha. Samalah asa jempling. Geus sidik eueuh sasaha mah Atma ka imah deui jalan ti dapur. Kalacat unggah ka tengah imah ari asok obor nugis di pariman teh dituna sisi bilik. Kadenge sora awewe ngagegero ditepas. Mang, Mang Atma, Mang Atma kesare acan mang, Mang Atma, Mang Atma. Ok namani atrana keret tapi Atma tenemalan. Malah ngajanteng bari mencerong kana panto hari. Gero tiduar ngagegero deui samalah ku ayeuna make keketrok sagala kana panto. Kalawan kadenge ku Atma make jeung inghak-inghakan. Mang, Mang Atma, tulungan mang, buka heula panto na mang. Mang Atma, bukakeun panto. Pokna geus kitu mah kakara Atma nanya ti jero bari ngadeukeutan panto. Cadi luar. Kuring mang, buka heula panto na. Duh cilaka Mang Atma, kuring tulungan. Ceuk nu ti luar tuluy inghak-inghakan. Harita Atma geus ngarasa curiga ngan kulu terak we. Ngalasap aduna, teu ngarasa curiga. Teu ngarasa curiga ngan kulut terak we ngalaan tulak panto. Adna berai dibuka jelegedeg ditepas anu make singsar babodas sirah bolenang tapi anu ngajanteng. Ditepas nongongan teu sidik kana beungeutna pok Atma ku Atma ditanya. Siapa nih? Kilek nu ditanya make singsar babodas ngareret meni lalaunan. Adna breh lenyap geus kitu mah sanajan Atma kasebut wanian make ngalenyap per sukuna ngaleper. Bibir ukur bisa calangap siga nurek ngagorowok teu bisa po. Si horeng, si mana horeng para wargi. Ningali bebeungeutan eta makhluk matak pika gilaeun.
bibir monyong panon buncelik semu sinaran, ari rupa siga rupa awewe tapi kumisan cerwing paranyang, celi rancung letik tebeda ti celi beri, porosot pakaian morosot kumaneh ngalumruk dihanap, ana bres awak-awak pinuh ku bulu-bulu jeng buntutan, kumaha we beri. Harita pakaian bodas nu ngalumruk teh dadak sakala jadi berit meninga gulung aya ratusna disadari cin. Jung leungeun eta makhluk siga berit ngajungjung sabeulah. Tuluy nunjuk ka atma geus kitu berit sakitu lobana racang napuk kana awak atma. Terus ngaregelan atuh puguh. Atma gagara bagan teu sirikna ngabeubeutkeun maneh ku sabab ditapuk ku berit. Berit beungeut atma ruksak caracan beus ku getih. Kaluar tina panon-panon kitu di awak caracan. Gubrag atma ngagubrag dit tepas terus aprek-aprekan. Gereleng kaditu gereleng kadieu tapi saurang getong beroning tatanganan. Sanajan pamajikanana oge teu ngadengingeun sabab atma teu bisa cocorowokan. Ciri hieu eta makhluk seuri meni asa suka. Mek sia rasakeun ku maneh atma. Pangmalesan ti kaula bongan sia telenges ka bina-bina. Kumawani nganiaya asuhan kaula sianya. Aya ratusna nu dikaniaya ku Andika. Tadi nu tingjor leting koceak ka asuhan kaula di duruk ku sia deuleuh. Wayahna tarimakeun pangbalesan ti kaula. Pasti ka Andika bakal sumujud jeung dikaniaya. Bakal sawujud jeung nu dikaya ku Andika. Les. Eta makhluk teh sakiceup ngiles atuh beurit anu tas ngaruksak raga atma ge eueuh. Harita atma nepi ka hanteuna palastra dironom ku beurit aya ratusna. Beungeut atma para wargi sadaya, harita teh teu puguh rupana. Ceuli eueuh sabeulah taksiran digegelan ku beurit. Para mitra ngaso heula ye nya. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso ngaso. Kira-kira pukul setengah dua meureun harita teh, tibeulah kaler palebah kebon awi sora jelema tingharauk si horeng rona tiluan ngalider. Bari narakolan koh-koh tingkelentrung. Woi, baraya! Ulah tali brata ing, oi sarena oi tanghi! Tanghi! Ulah tali brata ing, oi tanghi! Ok ngarona bari terus maju kakidulkeun. Si horeng rona tingcorowok ngabejaan ka masyarakat. Nyarek ulah tali brateuing dumeh rona ngadenge sora anjing meni rageng. Ceuk timuruna pasti aya bangsa.
kira-kira dua suhunan deui ka imah Atma regrona arireun malah dariuk dina golodog imah batur. Terus ngawarangkong ngaler ngidul bari tingkah lepus udud daun kawung. Nu duaan sirahna make kerepus kupluk nutupan ceuli. Nu saurang deui dibulen ku anuk leutik sabab karasa tiis. Maklum geus nyedak kawanci subuh. Ari katamah-tamah usum katiga. Iya. Dil. Ari laing tadi kungsi milu moro beurit euy. Jeung Mang Atma. Cek saurang Rona nanya ka baturna katelah si Jendil. Matak diajakan ge ku si Oyo dek mah euy teu milu euy. Gila dek mah ku beurit teh. Dek mah tong warning ngeuleukieu cacak ku ngadenge sorana ge. Jadi cicok gelak lumpat dek mah sieun. Sema si Jendil. Ari mang kumaha milu teh? Rona nanyakeun ka nu saurang lalaki tengah tubuh katelah Mang Isro. Eta ge diajakan mah diajakan malah disampeur ku Ki Atma. Korea mang teh ongkohan keur karasa cangkeng. Gila ini lu merenya. Iya riti imam mah kuringnya ini sebab siang ku Mang Atma. Sedang Mang Atma teh lamun teu digugus sok bari amak atuh. Meureun Mang Isro ge apal merenya. Ka Mang Atma kumaha palakuanana adat pangadatan Mang Atma. Teu boleh sok kaok polotot dada ieu kadangkala sok nyabok. Kana barang dicitah tara digugut teh. Sanggeus batur tarun kalebak kuring mah gentak nyumput kana dapuran sariara. Geus kitu mah balenyeng we balik ka imah sebab ingat kana amanat nu jadi nini teu meunang mahala sasatoan samalah meuncit hayam ge kuring mah pantar teu meunang eta teu luas teh ongko. Oh, alus we teu pipilueun mah barina ge nanaon ngadon mahala beurit. Cenah eta pakai aloba nu raruksa ke da kudu kumaha atuh akalanana. Disemprotan ge liang-liang na ku obat eueuh nu modar hiji-hiji acan. Malah lamun diganggu mah sok tamah ngaruksak. Matak mang matara ngaganggu aya beurit kekelendengan mah di imah diantep we teh diganggu. Ongkohan mang mah inget kana carita nu jadi bibi. Basa peuting mangkukna nu jadi bibi mang nyaritakeun perkara impian atuh. Cek Mang Isro harita teh jadi kapapanjangan. Ngadon ngawarangkong di golodog imah batur. Tah. Aya impian kieu. Mang sugana we pimilikeun mang ye cincing caritakeun mang. Sugana bisa eta lah di eta direka-reka jeung teu bisa dipecahkeun. Pokona malah wah atuh teh kode eta teh mang lah sugan we atuh bisa tanyaon teh di ieu naon teh diitung lah teh ku kuring rek diakurkeun jeung nu dina sio bae kuring alus ku kuring ciran meunang milik tina nomor cek si Jendil tah geus mimiti si eta mah weureuna teh kana nomor impian-impian wae rek diakurkeun kana nomor dia lagi aya nu gelo ditanya nomor saubara kali bari sakaluar poe isu ieu Jendil. Ari lain kumaha karasana ngarah duit tina rada ngabeca teh di kota teh euy. Cek Taslim barina teh. Walah. Ripuh we atuh euy, teu sirikna bijil kesang tina mata-mata. Ambekan ngahegak jabat cokor teu puguh rasa keuninana. Lamun ceuk wae dipakasaban mah yang pindah pakasaban ngan hese ngan pagaweana. Jaman ayeuna mah watak ripu-ripu ge paksakeun we tiba teu usaha. Karena pasti anak pamajikan dewe kalaparan kitu. Temah si Jemin. Taring karasa ripuh nyiar duit tina ngabeca. Ongko cik silai ngerasa ripuh niangan duit tersirikna bijil kesang tina mata-mata. Amakan ngahegak tapi hari geus menang duit kalah dipake belikan ukitu. Karena nomor wari ngabulasin deui. Cing atulah sok ngalilir mani hirup teh Jendil. Tibatan dibalikin karena nomor bari medok. Medok we manitelah. Elehan belikin anggur karena beas jeng samelen. Hegidahar ku anak pamajikan. Kapan katari mangenah karasana ngegeleser karena tikoro. Aduh sama lalada sehah meren. Tapi hampura lain dewek ngewa ka ilaing. Ya mangan karunya ada kemah ka ilaing. Kadang usaha dugu lupet nyawa. Ari geus beunang rejeki dipake pasang nomor. Cing dewek rek nanya ka ilaing ayeuna. Geus sabaraha kali ilaing menang tina nomor. Jeung geus boga naon atuh. Para mitra Mang Taslim nanya kasih Jendil. Ngaso heula ngaso. Thank you.
mitra kaum dangu, masalah nu aya patula patali jeung ngadu para wargi sadaya memang ngadu mah. Nu sebut ngadu mah hukumna ge haram para wargi, sing sakur nu bisa nyingkahan tina ngadu, alhamdulillah baris keing pahala. Urang ulah kabawa ku sakaba-kaba cenah kitu. Janten ku ayana hirae saena di mana urang biasa nyingkahan dina soal ngadu, insyaallah urang baris menang pahala. Model ngadu masang nomor jeung sajabina sampe ngadu mangadu we hukumna ge jelas permita. Mangga bahan lenyepan urang sadaya da memang leres daripada urang boga duit 5000 balikeun kana nomor bari can puguh ka sisi kagigirna kitu. Can puguh beunang coba lamun eta duit 5000 balikeun beas ku urang. Atuh cenah balikeun deungeuna balikeun sameuleun ngariung jeung anak pamajikan para wargi sadaya. Aduh alhamdulillah. Terabat rile cenah kitu teh. Terah para mitra alhamdulillah. Seuhah atuh samal mun lada teh mah. Dahar jeung lauk asin urang mah pantar kitu. Naon deui atuh? Tong hayang ngalamun aluluru apa antar kitu we urang mah ngalamun teh para wargi. Ai ka nikmatan mah para mitra. Duh. Teu nidu dahar bistik, teu nidu dahar lauk asin. Sami wae ka nikmatan mah. Sami wae ka nikmatan mah kitu. Nu mawi nu maha kawasa mah aduh di dieu. Maha welas maha asih nate para wargi. Sugan anu dahar bistik mangunah nate beda cina kita tak kanikmatan nate. Jeng udah haruk asin sami rasa kanikmatan nama. Panggara rawas kita. Janten ai soal kanikmatan mah teu diukur kunu di daharna para wargi. Numawi keur kaayaan urang kumaha dina harita. Sok sanajan dahar bistik ya para wargi. Di wawal-wawal ai urang neukeur gering. Bari nyeri huntu mana atuh rek ngeunah dahar bistik. Jaba nyeri huntu, aduh. Aduh, tong boro bade pae ngadahar dipake nginum geun bisa nyeri cenah kitu. Ieu dipake nyapek. Sadiakeun bistik, wah mangkaning cenah ieu mah yeuh tibon ieu cenah tibon teh. Bistik pangraos-raosna para wargi sadaya. Nu dialana ge tina daging nu pangsae-saena. Kitu. Mangkaning agung wah eta sugan mah para wargi. Nah, atuh. Da teu aya kanikmatan teh geura ikir dina kaayaan sehat dahar karo uyah ge ceuk paribasana ngeunah we nu aya. Dahar jeung sambal goang eh seuhah we. Nah para wargi sadaya nu mawi jaga kasehatan bari urang mudah-mudahan salamina kenging panang kayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Tadi masalah soal main nyangakeun para wargi da katerangan lagi jelas eta mah nyangakeun we ka para mitra sadaya. Mudah-mudahan urang janten jalmi nu kaingi hidayah ti mantenna dipasain pituduh kitu tah. Ulah maneh montong ngadu sia cenah kitu. Sedang ngempan sadayana ge pituduh mah aya montong ngadu cenah tapi sok maksa kitu. Mangga urang teraskeun deui dongeng judulna nyaeta Beurit Bodas. Harita Mang Taslim nanya ka si Jendil tina perkara urusan main geus meunang sabaraha cenah. Atuh si Jendil nyarit, "Leuh, boro-boro rajin ngalaman meunang dua kali." Ari medok nage sabaraha kali si lain. Noteng teka itung eleh nama. Nyaan kawas nulir ilang majendil. Ari panyana dewek ma ilain sok melia nomor teges kabuli sawah. Atau pemajikan ilain ges rencem ku perhiasan. Taslim seringa hehe sedang mang isro ma. Nyerengeh telemek te nyare. Da jeng sanyana dipikir-pikir ma lewek te kawas nulir lah. Beh dituan tilir ongko duit di arah ku dewek. Ari ges menang adon dikalautkan. Najis aja nama muara kikituan deh lah. Manya muna urun lagi tu mulia nomor teh. Si Jendil nanya ke Mang Isro. Ya nama kena nanyakan ke dewek sia. Ke dewek menyalik mual itah mual aku makar pilai. Menang tara dewek tara merek ke dewek. Menang isilain tara merek eleh tara digantian ku dewek atu. Temal Mang Isro. Namun silain hayang mecahkan jadi tarasan kota. Kena naon dek dituluikan ke. Pok nah bari heureuy. Ih. Menjarkan jadi tarasan cina, wah emang lah, sekerasa aku diri kuring, sebalang rasa dosa weh, saya ngabohong ke pemajikan, pugu-pugu menang duit 2000, menjarkan menang 1000, padahal 1000 mah diselapkan, sela-sela kopea, oh diselapkan sotenan dari duitnya, teyo, nanti tapi bawa nomor gitu, cek si Jendia jadi sadar aja nama, karena kalakuan anak geus kitu mah jep jarempe, saurangnya eueuh nu ngaromong deui ngadonting jaran tul keneh dina golodog bari diharudum ku sarung sabab hawa karasa beuki tiis. Tapi teh sakumaha lila pok si Jendil ngomong ayeuna mah ngalegot nanyakeun kana urusan impian. Aya mang nang ngimpi naon cenah mang teh? Waktosna ka bujeng Seep.
Lui ka dieu heula para wargi kaum dangu carios nyambung nuju duana nyaeta beurit bodas. Insyaallah enjing urang teraskeun deui para mitranya. Insyaallah enjing urang teraskeun deui dina bagian ka salapan. Ayeuna mah bagian ka dalapan urang cekapkeun lui ka dieu. Mangga sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.